Alah alah alah, jeung aya reungit deh. Ieu toko muka moalnya. Nya pasti muka tuh meureun burung gitu tinggal itu lampu ge. Geus panggil deui naon nya. Keur naon? Ngadagoan, ngadagoan toko muka ieu, ngadagoan. Lain rek meuli naon? Sepatu nu hurung ning dijejek teh hurung burisat, siga lampu rem burisat. Karek jam sabaraha ayeuna teh peuting keneh mah eueuh toko nu muka peuting-peuting. Ieu sok ngilu kana kahirupan batur teh. Ngarah pas dibuka teh langsung kosong asup ka jero jadi lowong. Astagfirullahaladzim, ieu jalma bener Gusti. Tadi tarek meuli naon? Sepatu hurung kelebaran. Sepatu hurung Nya, keur lebaran. Ieu deuleu ku Mang Igo tingali di luhur. Ieu nya moal aya atuh meuli sepatu hurung di toko parfum. Wah edan dasar pipa PPDAM. Meuli urang rek ngaduitan urang ngilu riweuh. Hirup atur di pikiran. Kumaha urang we.